hayang cerdas kan aya tulis dina piring cucian cai hujan amin tazakuri jironin bidhi salami mazajada manjaro min muklatin bidami maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wa bet amhabatir minta cucian cai hujan langsung ulah naon ngaranna kenteng ulah kena naon langsung malam Jumat inumkeun ka budak insyaallah seringan insyaallah cerdas eta hikmah tina bet tina burdah baheula bapakna nyieun ka Haji Pendi nyieun alhamdulillah nyieun gujana teh set tabur ku bapakna tabur nah dijieun prak aya nu ngihan budak diidum kunyana atuh kos ge balukarna ieu salah minum hajur jadi kieu geus nasib berhenti ditu nya ya nyangakeun sadaya-daya teh kasalahan nya ge waktu nginum aku bau jengkol cenah ieu meureun tah hayang cerdas tareka hajieun masyaallah karim nah dingaranan budak Badrudin sekolah la cerdas ya Allah ya Rabb bae masantrena pohara kesimpulan nama budak bisa ngaji si Badrudin teh ya Allah ya Rabbi pikar sepet barang datang ka imah mulai bergaul jeung pemuda-pemuda nu lain katarik nyana ku pilpres waduh mantap jangan mulai nyana hayang nyaho dina urusan-urusan kenegaraan mimiti ilu pilkada naik pilgub terus pilpres wow naik ke panggung itu jelema dihandap modal tuh sabangsa jeung Ki Jamal hidup-hidupan eta ge ditita ku Ki Nurjaya we masyaallah karim kabelah dieuna cak mana teh ceng Badrudin maneh teh ieu teh geus kacaritakeun babaturan maneh jeung guru maneh ge nyaritakeun maneh teh pinter ulah loba ngomong mak pengalaman mak jelema mah ulah hajuk naon kitu ngaranna ku uleun ieu mah jang pengalaman sedengkeun jelema lamun geus ngadahar duit pamarentah beuteungna mulai suuzon haju ngomong-ngomongkeun batur haju kabelah dituna geus lain ibadah dedeleuana teh duniawi cacak beuteung teh ku urang di steril make bersih-bersihna filter tetep bae urang hese lempeng ka Gusti Allah komo ieu mah tapi kunyana ieu teh pohoan nyana teh kana aturan-aturan beuteung segala rupa di dahar komoditi polisi panas di polisi kayak komporan sama panas di TNI sarua asalnya sekadar mulai yang jelema edeg kieu bae papanggih yang jelema kok teu nanya sih kai mulai suuzon pan ari kiai mah teu deuk nanya hegae teu nanya mangga bae masing-masing bae kan ngeunah ketika aya batur sasalaman digerakkeun meureun ku Allah yang sasalam ketika henteu atuh mangga bae teh urusan ganjaran ieu kan ngeunaheun ka urang aya jelema merek alhamdulillah ganjaran jeung manehanana atuh keur teu merena bae atuh urusan papira dunia ieu janu diimah ge can beak di dahar kan tiis ieu mah lain Pak Ki Jamal mah deuk sabaraha ji merena ji ambo budak ditotong gitu mah atuh pan teh geus pokona umroh lah cek kaji pani beak sama keuntungan aing
Lah ieu eta teh tiis namun geus kos kitu mal wah ieu si Badrudin teh kuari masyaallah ngomongna pinter lantaran kapake ketika pilkada ngomongna jitu lantaran kapake jadi jurkam ketika pilgub ngomongna hebat tuh tadina teu bisa jadi capetang lantaran ilu pilpres oh luar biasa nginaheun ngomongna untuk lisalamatil ummah hubbul waton minal iman dalil-dalil teh kunyana dikumpulkeun nginaheun ngomongna sakecap dalil ngomongkeun ka kiai-kiai nu cara ricin kiai kos kitu aja naon ceuk kiai mah anu bisa ngabangun zahiron wa batinan ceuk beuh atuh aing sakadar kiai cicing bae mangna jeung amil jurubiah bae kiai naon mah kos kitu bah ya tu kiai mah ya kiai ngaranna mentak jadi kiai mah kudu masagi oh lamun ngomong jasa dalil Al-Qur'an hadis dan lain kalaluan murudul makin ka dieu makin nu ngadengekeun makin ka dieu makin kan kiai kitu mah kapakena keur usim-usiman usim pilkada kapake beres pilkada moal daekeun ngarugikeun usim pilgub pakai beres selesai usim pilpres tas pilpres wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selesai aduh beres pilkada beres pilgub beres pilpres beres dapil naon dapil ye tinggal dapil nya jadi mau milih ya namanya mal milih nama umur nanya udah datang nyawa henteu geus jadi mah geus naon kitu garana teu mireung nah ieu mah geus beres nu ngadengekeun ngaji jeung santri balik ngaji mingguan areueuh kabeh kabaheula mah sok dipanggil di balai desa di kabupaten kuarin teh geus bentar tinggal ngomong napa yang ngocoprak nyana lempang be bari tafakur ka Gusti Allah sebab tadi nama santren kan kiai lempang geus teu make sendal-sendal acan begitu jauh ka dieu ka ditu kapanggihlah jeung jelema keur naik himar barita himar teh mawa 2 karung nyana di luhur karungna di dia dihandap ka sisi katuhu hiji ka sisi kenca hiji begitu manahanana ningalikeun kabeneran keur eureun eta ge jelema eureun di sarua nu naik himar erem bareng ditanya kemana ai ente dek ka mana atau tes di mana kula mah jelema susah cak enak pedagang dagang naon tuh dagang gandrung oh iya 2 karung gandrung kabeh lain ieu sakarung gandrung sakarung mah batu pat make batu abeh saimbang cak jeung teh kan ai saimbang mah ngeunang mun sakarung doang batu kan mal beres cak anak bodoh cak nu tadi cak nu pinter teh bodoh nyana nanya bapak di mana keren amat kula ieu baheula mah kiai cek kuari ya kuari ge kiai kenes sih atuh nuhun aduh cek nyana kula kapanggih jeung kiai bunga amat dina hatena teh deuk minta doana gitu ngan moal akalah ngobrol heula kiai mohon kati-kati ngali kukula ge ceuk wajahna wajah kiai waduh waon teh jeung Ki Jamal atuh babaturan oh nya jeung ari jeung Ki Nurjaya eta deui atuh pokona jeung nu karitu masa bangsal aku mah ceuk masyaallah
Kiai Kiai ketinggali ya siap jelema majang hiji kudu boga ilmu di mana urang boga ilmu kumaha bae geunah ieu model ujang ieu salah ieu masa sih nyiksa kahimar emang kunaon atuh ieu kan 2 karung lu sakarung ieu gandrung lu sakarung batu atuh teh kan nyiksa beratin himar iya bisa imbang aya yang saimbang mah tuh mantak naon batuna piceun ieu setengah di dieu setengah di dieu jadi kan bagi 2 kan geuna tah ngagunakeun kapinteran mah kitu bener oge nya cak cenah teh pinter berarti jelema ieu ai bapak ieu ngagunakeun kapinteran melalui kakiayan maksudna geus boga murid sabaraha barali cenah murid Jai barali aya teu jamiahan minggu ieu mah loba kuari eueuh hiji jacan geus kitu kajeuna teh teh malah urusan ngaji ieu nah ieu mah sakumareun kuari mau usaha meureun usaha naon ja pinter jasa kadang kula ge ieu jarak harti tak karung bagi 2 heueuh bener berarti kan pinter ieu boga barang-barang naon mah kapinteran teh kuari digunakeun beak kabeh teu boga naon aing sendal jata teu gablek aing bangkrut Kiai lamun kitu meureun boga simpenan duit atau emas hati jan aing boga simpenan mah teu kudu leuleumpangan ieu ge leuleumpangan maksud aing mah ieu kieu sugan bae aya murid-murid aing nu baheula deuleu aing susah teh nya ngagerokeun aju kadanan nya ku merek majang ongkos bolak-balik atuh nya ngagero-gerokeun dahar tah harapan aing teh kos kitu nyana langsung kieu bae maningan aing jadi lemah bodoh daripada sia jadi jelema pinter japan sia kitu kan atuh sia pinter teh bisa digunakeun aing mah bodoh ge dagang keneh aing mah pamajikan aing kahirupan anak ku aing masih keneh dibiayaan anak dibiayaan aing teu pernah minta dagang ku kabodohan aing dagang beres sanajan sia mere tadi wawasan-wawasan ku aing kaharti tetapi horenganan jang batur jang sia mah boloon ya langsung kieu bae Ki Jamal di mana aja kana ieu babaturan aing ja kieu aing aduh jadi kos ieu paingan cek kana satri lalu nyitan paingan jamaah lalu nyitan paingan teu boga naon kablek naon pola pikir kapinteranana jang batur lain jang sorangan jipan aing haju dicarekan kuno bodoh atuh ieu mikir jaga ya aing mah moal kudu guru ka jelema pinter tapi teu bake kana kapinteranana moal guru ka jelema boga ilmu anu nyana dilindih ku ilmuna aing moal guru ka jelema anu jago ngajina jago filsafatna jago segala rupana tapi justru horenganan jadi nafsu mungkul tayang aing mah kajen teuing kos kieu ge aing mah maning jelema bodoh tapi dagangna aing beres tanpa pun tapentak anu sejen langsung gas balik cek eta kiai kula milu tayang rugi aing wah ieu kiai rek ti heula kula panderi atau kula ti heula kiai panderi teu hayang emang nu mantak teu hayang kunaon besi tepak nular karasa ku kula ge kurang-kurang bisa mah kadang katularan ku sia aduh kadang-kadang katularan nah katularan tina borok mah kurang bisa diomean katularan tina atel bisa diomean ka dokter katularan dangkal hate hese jasa lain lalagan sebab lawan di dalilan geus aya dinyana dalilna di nasehatan geus aya dinyana nasehatna tetapi horeng kadeleuna bangkrut ieu si Badrudin mikir cek Badrudin teh horenganannya hebatan jelema bodoh tapi bener daripada aing pinter tapi kabalinger mulai teh nyana mikir geus kieu aing lah cek kana teh datang deui ka ieu mah kiai lah mana ieu kiai anu bisa nuduhkeun aing mana kiai anu bisa ngalempengkeun aing akhirnya nyana silaturahmi ka Ki Jamal babaturan kan
Assalamualaikum. Hei ente, Badru. Kawan jaga dia. Aing pang nuduhkeun ieu maksudna supaya lempeng hate. Ayo milu jeung aing. Maksudna ceramah. Geus nyupiran aing sia. Sakian teh sia goblok Jamal. Aing dek ngaji ulah tita jadi supir ku tolol sia. Atuh hayung kege meunang saberkat-berkateun. Aing mah lain hayang berkat, aing mah hayang bener hate. Ku sia kunaon aing diajakan kos kieu atuh. Sakaji Jamal teh aya hayang bener hate mah boro-boro sia Badru. Aing ge ieu dangkal bae. Aing teh bisa ngurusan. Aing teh bisa baca kitab. Tapi puyeng aing ge sarua. Datang deui nyana ka Nurjaya. Teu jadi aing lah di Jamal mah teh. Assalamualaikum. Oh, ente Badru enak. Aing bari geus bau hirup. Maksudna antri baralik ngaji mingguan geus eueuh ku nagara geus kapake aing bari nganasehatan jeung nu bodoh ge kamari ieu nu bodoh embung bareng jeung aing. Mun sia teu tinggal cenah aing atuh aing ge bingung. Ieu mah ka dieu aing ulah dek ka dieu we dek bilu jeung maneh Kilur Jaya aing mah kumaha we panglempengkeun hate. Ayo Kyai kajagal bawa tah keneng. Ayo kadang atuh aing mah deuk ngaji ulah tita meunceut kebo goblok. Aing mah deuk ngaji. Atuh kunaon aing tita meuncetan kebo. Teu beres. Aduh, Sakti Nurjaya lamun ngalempengkeun hate mah aing teu bisa. Lantaran kadang-kadang kepocan dibayar ge kuing dipencit bae zer. Neangan kana saja sakian teh. Aduh kapanggih lah jana jeung hiji kiai. Assalamualaikum panjang dongeng nama tanya aya 10 kiai nanya neangan dina kitab nama akhir namanya singkat bae. Alhamdulillah kapanglih kemanehanana jeung hiji kiai. Saha maneh ngaran? Abdi Badrudin. Kataji ku ngaran. Badrudin teh hatina ieu teh bulan agama. Kabaca ku mama nu mantak ma bapa anjeun ngangaranan Badrudin teh beureun harapan mah supaya bisa nyaangan jagat minimal kampung. Eta bener. Ajuk wari kumaha? Poek. Cek kiai ieu mah ku gerhana sebenarnya. Badrudin teh ku gerhana. Ke nagara jadi poek. Boro-boro jang nyaangan jagat. Nyanana ge kabeuleum. Nyaeta tuh kumaha cenah kiai. Kumaha ya bieu kumaha? Ayo geus pokona kieu bae. Milu heula jeung mama di masjid. Di masjid mana mama? Di Masjid Tajul Hudayu. Boga Haji Pandi di ditu. Cek kula mah teh maja masjid hareudang mama. Meureun aya sumbangan ti nagara. Pan sia aju ka ambeug kitu. Lain deui karasana. Hareudang kula. Pan sia nyaho urut kula mama. Kula baheula lain ditempelkeun di majlis, di masjid, di pondok, di kabeuteng-beuteng. Pinuh ku duit, dapil-dapil. Pinuh. Rusak mama. Aduh, cak mama teh sia aja seukeut ieu pikiran mah. Alhamdulillah meureun aya ti Gusti. Saeutik bae. Aja sia kon jadi gerhana kieu. Gara-gara Ki Jamal jeung Ki Nurjaya ngajalan kula. Kula jadi kos kieu teh gara-gara babaturan. Ya kira tungtung nama jadi kos kieu, bae lah masyaallah, masyaallah. Geus kieu bae.